Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pasgal, Aengkeun. Pasgal, Aengkeun. Pasgal, Aengkeun. Hatur nuhun ka sadayana rekan-rekan para senior sadayana utus hadir di ieu tempat. Acara ya Pak. Mik lah kasih doha jadi error. Galak mal hade emang. Api-api ya teman sama-sama. Cek. Ah, ya. Gitu ta. Kebalikannya itu assalamualaikum. Enggak, assalamualaikum nih. Entah lah ngiringan tinu payun we. Acara ieu parantos rengse. Acara. Alhamdulillah ada parantos rengse. Di rarangkeun ieu abdi kaleresan kapilih dipercanten kapilih janten ketua umum Pasgal periode 2023-2025 ya kakak ya. Mudah-mudahan Sim Kuring tiasa ngemban tugas ieu amanah tur soleh dinya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Taruhnya pala parit.